Bismillahirrahmanirrahim. Moga-moga mah lancar sagalana. Halik aing deuleu. Tuh, eta doa aing mah. Ieu ngamandoran bae, ieu. Aduh. Meni husuk kitu euy. Nyabutan bulunaan meureun. Om. Kan, hei, kuma, kadede raka, salamna kuma. Hah? Kadede raka kuma, salamna. Oh, udang molor. Udang ngecet yang bilang alih tuh. Wah, emang ngecet. Mana yang ladang, mana ya?